Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Alhamdulillah orang lajengkeun deui panguasaan rutin urang setiap dinten Selasa sareng Jumat panginten. Alhamdulillah mudah-mudahan orang berdoa ke Allah karena salah satu doa anu diijabah teh nyata doa-doana orang anu menuntut ilmu. Jadi nuju belajar atau nabi nuju baca-baca atau nabi nuju naon wae sifatna anu bisa menghasilkan ilmu nyata Allah memberikan waktu anu diijabah atau nabi waktu mustajab bikin orang doa. Jadi orang doa dina hati atau nabi dina mulut gitu. Cuman lebih saya nama doa secara pribadi ke Allah gitu. Jadi seperti bahasana curhat ke Allah atau nabi munajat. Nah dina waktu-waktu mustajab nyata salah satunya saat orang menuntut ilmu. Nah masih ngalajengkeun kana tema nanti tema anu kamari nyata tentang pendidikan, bahwa ilmu itu bisa aya, bisa hadir, oke bisa didapat lamun orang ngalaksanakeun nu namina pendidikan. Jadi pendidikan itu lain ngan saukur sakola unggul atau nabi masantren atau nabi ngaji gitunya, tapi segala bentuk hal anu bisa menghasilkan karena ilmu itu disebutnya pendidikan. Jadi pendidikan itu lebih luas daripada hanya sekedar sekolah sareng masantren unggul. Jadi bisa gitu. Nah kemarin parantos orang membahas tentang Kiai Haji Hasyim Asy'ari tentang pendidikan, oke tentang inovasi tentang pendidikan. Ayeuna masih di Kiai Haji Hasyim Asy'ari, dia salah satu kitabna nyata ada Bul Alim wal Muta'alim. Jadi ada seorang ilmu, penuntut ilmu, oke orang anu gaduhan ilmu sareng orang anu menuntut ilmu. Nah aya anu namina pentingna menuntut ilmu. Nah orang teh penting pisan menuntut ilmu, nah orang teh penting pisan memiliki ilmu. Saweuna Kiai Haji Hasyim Asy'ari bahwa menuntut ilmu itu penting supaya orang bisa mempertahankan derajat orang sebagai manusia. Karena ciri manusia itu hiji-hijina makhluk anu ku Allah dimuliakeun ku akalna. Nah akal ieu karena sadayana dipasihan akal. Nah orang anu mulia mah lain orang anu berakal hungkul, tetapi orang anu memanfaatkan atau nanti memperdayakan akalna jadi ilmu, itulah disebutna orang anu mulia. Nah orang anu mulia mah atau nabi makhluk anu mulia mah man jelema-jelemana, karena jelema mah ngagaduhan akalna digunakan atau nabi didaya gunakan jadi hasilna ilmu. Jadi kesimpulanana bahwa manusia itu bisa mulia lamun dia berilmu gitu. Beda jeung hayam, kan hayam mah teu kudu ngagaduhan ilmu. Karena hayam mah sifatna otomatis. Beda jeung jelema. Jelema itu kan aya proses. Budak lahir itu mungkin bisa lupa, tapi hayam kan kalau artina nol ya kiakan langsung nuturkeun indungna. Karena hayam mah dia mayana insting, jadi teu mayan ilmu. Nah jelema mah teu kitu, aya proses lah, mulai tina belajar naon namina teh belajar makan, belajar mungkin ngadaplok yang ngikir yang segala macam. Nah kan aya proses belajar. Nah itulah jelema bedana seperti itu. Nah pertama, nah kudu aya pendidikan, nah kudu menuntut ilmu, salah satunya supaya mempertahankan predikat orang sebagai manusia, sebagai makhluk anu mulia. Nabi Adam itu diturunkan ku Allah di surga ka dunia, ka bumi itu teu sosoranganan. Jadi di bumi teh tos aya makhluk lain salian di jelema. Jadi geus ueur di dieu teh. Jadi ulah dikira Nabi Adam dilungsurkeun di surga peribasanya terus datang ka bumi teh jualan kieu sasaha kan teu kitu. Jadi ka bumi teh tos rame, mungkin ku sasatoan, ku hewan-hewan lain jeung ku sagala macam. Nah
cuma anu dipaparina akal mah ku Allah mung jelema-jelemana. Maka Nabi Adam disebutkan makhluk anu berbudaya. Nah ya sami salah satu pentingna menuntut ilmu teh supaya manusia itu bisa berbudaya sekaligus beretika, ngagaduhan sopan santun, akhlak nu baik. Nah tina naon eta teh nyata tina pengalaman ilmu. Nah jadi Nabi Adam itu diciptakan ku Allah sebagai makhluk pertama anu berbudaya sekaligus berilmu, karena lain mah teu pan cenah jauh berilmu keneh iblis daripada Adam, kan aya ngomong kitu nya bahwa iblis itu guruna para malaikat cenah aya miasin kitu. Mungkin benar, cuma orang atau nabi makhluk anu sifatna berbudaya mah cuma manusia-manusiana. Jadi mulai mah teu berbudaya. Anu disebutkan berbudaya ternyata orang anu melakukan hal rutin, itu namanya budaya. Nah hal rutin iya terus dikembang-kembangkan jadi hal anu memudahkan. Contoh misalkan setiap hari gugahna tabuh genep tapi tabuh opat lah. Setiap hari gugah bobo tabuh opat. Nah terus dilakukan, iya bisa jadi tradisi orang Bojonggkerta. Isu-isu ibu-ibuna udang jam 4 misalkan, itu tradisi. Lama kelamaan ya tradisi itu terus dilakukan bangun jam 4 misalkan, maka hasilkan namina budaya bangun pagi. Nah jadi budaya itu hasil tina kegiatan-kegiatan anu sifatna terus menerus. Nah Nabi Adam itu diturunkan ke dunia sebagai makhluk Allah anu berbudaya sekaligus beretika. Makanya disebut Nabi Adam itu tadi makhluk pertama Allah. Ketika diturunkan ke dunia itu Nabi Adam itu terus dibekalan ku Allah. Dibekalanana pertama akalna tos sempurna, terus instingna tos sempurna, bahkan segala macam aya dina dirina tos sempurna, tinggal mendaya gunakeun. Akhirna Nabi Adam turun ke dunia, ceritana kitunya ngadamel peradaban teh kumaha, ngadamel komunitas, ngadamel lemur lah kitunya, jadi budak-budak. Terus diajarkeun carana masak, diajarkeun carana mandi, diajarkan carana berburu, diajarkan terus dugikeun ka manusia pertama eta nepikeun ka seueur manusiana, tapi sadayana akhirna bisa kan mun hewan teh bisa diajarkan gitu. Nah nu bisa mah cuman manusiana, mulai tina mandi meureun kitunya. Nabi Adam itu pasti mimiti turun di surga, syariat pertamana moal mungkin seperti sholat, zakat, puasa, pasti moal gitu. Kemungkinan besar Nabi Adam diturunkan ke bumi, syariat pertamanya yaitu tadi tentang hal-hal anu berkaitan jeung kehidupan sehari-hari. Mungkin gitunya seperti misalkan ngajarkeun masak, ngajarkeun berburu. Kan Nabi Adam manusia pertama pasti ngajarkeun hal-hal seperti itu. Nah itulah disebutkan makhluk atau nabi manusia itu berbudaya terus beretika. Nah kumaha carana supaya orang bisa beretika, yaitu salah satunya dengan ilmu. Nabi Adam itu mungkin bisa ayeuna misalkan ngajarkeun masak, ngajarkeun misalkan berburu. Lamun Nabi Adam tidak berilmu, pasti Nabi Adam lagi berilmu lah karena bisa ngajarkeun. Nah gitu. Jadi manusia atau nabi masyarakat anu berbudaya beretika itu pasti dihasilkan tina ilmu. Ilmu itu dihasilkan tina akal anu dianggo. Jadi akalnya didaya gunakan. Terus saur Kiai Haji Hasyim Asy'ari oge anu katilu pentingna menyibukkan diri tentang ilmu itu lebih utama daripada pekerjaan ibadah nu sifatna sunnah. Contoh misalkan aya ngaji misalkannya atau nabi belajar atau nabi membaca pokoknya segala hal anu sifatna menuntut ilmu lah gitunya. Terus aya waktu sholat sunnah misalkan babarengan waktu nanti antara sholat sunnah sareng waktu belajar misalkan. Nah menurut Kiai Haji Hasyim Asy'ari mah lebih utama keneh belajar dibanding
ibadah anu sifatna sunnah. Nah gitu, karena Kiai Haji Hasyim Asy'ari bahwa ibadah sunnah itu khusus kanggo dirina sorangan, tapi lamun belajar mah selain kanggo dirina oge pasti dimanfaatkeun kanggo batur. Maka menurut Kiai Haji Hasyim Asy'ari menuntut ilmu, belajar, membaca, menulis, pokoknya hal anu menuntut ilmu lah sifatna orang boga pengalaman atau boga pengetahuan itu kedudukanana jauh lebih tinggi daripada ibadah nu sifatna sunnah. Beda lamun wajib misalkan waktu lohor gitu, itu beda deui, berarti salat lohor heula lebih utama. Tapi mah sunnahna misalkan ba'diyah zuhur atau gitunya. Misalkan aya jadwalna awas ya atau nabi man jadwalna di bumi, misalkan aya jadwal baca Quran atau nabi di bumi punya gaduh jadwal membaca misalkannya, tapi asa ibu-ibu di sok maca apa kumaha. Misalkan aya jadwal membaca di bumi misalkan. Nah itu lebih utama kene jadwal membaca daripada tadi teh ibadah nu sifatna sunnah. Cuma mungkin kalau menurut Kiai Haji Hasyim Asy'ari oge, mungkin aya beberapa ilmu anu kudu diutamakeun sareng ilmu anu emang terkedah dipiladian gitu. Terus nah saur Kiai Haji Hasyim Asy'ari oge dina kitabna, nah tujuanna naon supaya orang nuntut ilmu itu? Pertama, supaya orang jadi khairul bariyah, yaitu insan paling utama, manusia paling utama. Itulah tujuan menuntut ilmu. Karena orang anu menuntut ilmu mah pasti dia tadi teh moal seueur kasieun. Bedanya jeung jelema anu teu nuntut ilmu. Contoh misalkan, nah urang teh sieun ngaliwatan jalan anu serem cek batur biasanya, urang mah sieun lewat dieu teh. Nah, pasti kusabab urang teu apal, teu nyaho kitu nya, tapi lamun nyaho mah geus biasa kadinya mah geus urang naon dinya mah. Itu kan beda deui hawana, jadi wani ulah gitu. Nah, itulah bedana antara orang anu tahu jeung orang anu henteu tahu. Lamun teu apal mah sieun kumahanya sieun salah, sieun kumaha kan gitu. Tapi lamun urang geus pernah ngalaman mah nah kan kitu sieun-sieun teuing misalkan kan jadi aya pengalaman gitu. Misalkan ibu-ibu misalkannya masak, misalkannya aya hajatan dititah masak misalkan, kusabab can pernah masak gede gitunya nominatnya porsi besar gitu kan mimiti kan sieun, aduh por asieun teuing, por rasakan, por gitu kan mimiti sieun. Nah sieun kusabab teu apal, tapi lamun geus apal mah alah nu kitu unggul tadi kan gitu, jadi lebih mudah. Nah itulah tujuan menuntut ilmu itu supaya jadi insan yang utama, khairul bariyah. Jadi teu seueur karingrang, teu seueur kasieun. Terus orang menuntut ilmu oge tujuanana menurut Kiai Haji Hasyim Asy'ari bisa beramal, terus beramalna dengan ilmu. Nah, aya kan orang anu beramal dengan ilmu disebutna teh amal anu ilmi, amal yang ilmiah, beramal ilmiah dan berilmu yang amaliyah. Jadi pekerjaan orang itu sesuai jeung ilmuna. Contoh misalkan urang teh aya nu nawaran masak ceuk misalkan gitunya. Bisa masak mah kusabab urang geus boga dasar masak gitu. Jadi itu dipakai berarti. Nah, masakna disebut amalna, bisa masak berarti ilmu memasakna. Oh, berarti cocok. Misalkan aya nawaran misalkan masak tapi teu pernah masak, sapoe sekali-kali acan. Itu dicoba we itu bahaya. Ya, selain rasana bisa rusak atau nabi kumaha itu bahaya. Nah, jadi ilmu itu kudu di awal amal itu, pekerjaan itu kudu didasari ku ilmuna. Misalkan aya pegawai naon wae oge itu kudu didasari ku ilmuna. Nah, itulah tujuan menuntut ilmu. Bisa masak itu kan luar biasanya, jarang-jarang anu bisa masak hajatan. Masak kanggo rumah tangga sehari-hari mungkin bisa, tapi kanggo hajat kan jarang-jarang. Nah, bisa masak misalkan itu bagus, berarti ilmuna tentang masakan. Beramal nah oge nya itu tadi teh tentang ilmu-ilmu sifatna masakan. Misalkan dipakai jang hajatan, dipakai jang acara-acara besar, misalkan kan gitu. Atau nanti tukang bangunan sami. Nah, karena ilmuna dia tukang bangunan, dia ngerjakeun bangunan sesuai dengan ilmuna, pasti hasilnya oke rapi karena emang sesuai dengan ilmuna. Nah, itulah pentingnya menuntut ilmu supaya berilmu anu amalia oke beramal anu ilmiah. Amalna sesuai dengan ilmuna oke bisa diamalkeun teh lain diajarkeun hungkul, tapi
tapi diamalkeun teh dianggo ku sadidinten urang namanya diamalkeun. Terus saur Kiai Hasyim Asy'ari oge tujuan menuntut ilmu teh nyaeta kanggo urang mencapai ridwana Allah Subhanahu wa taala, karena ya Allah bakal ngariduan kanggo urang anu kanggo manusia-manusia anu daek menuntut ilmu, bahkan doa lagi bakal diijabah. Jadi seueur-seueur ketika orang membaca, ketika orang baca Quran, baca hadis ya Nabi baca naon lah sifatna membaca bade resep masakan, bade naon pokona mah hal anu manfaat lah intina mah. Nah itu orang bisa sambil ngadoa, misalkan maca resep makanan, oh ya Allah mudah-mudahan Nabi bisa, nah, kan gitu, mudah-mudahan Allah bakal maparin kabisa seperti itulah. Jadi menuntut ilmu itu sanes ilmu agama luhur. Terus lain karakter ilmu enak salitnya. Ilmu itu kabagi tilu, aya ilmu terpuji. Ilmu terpuji mah nyata ilmu anu berkaitan jeung kamaslahatan umum oge kamaslahatan pribadi. Jadi berguna kanggo masyarakat oge berguna kanggo pribadi, berguna kanggo di dunia oge berguna kanggo di akhirat. Itu disebut ilmu anu terpuji. Contoh, ibu-ibu belajar masak, oh berarti itu ilmu anu bermanfaat khususnya kanggo pribadi, oge kanggo umum, kanggo keluarga, oge manfaat mungkin di dunia gitu kan ya. Mungkin oge bermanfaat kanggo ke akhirat, karena kan lamun masakan bagus, suamina betah misalkan gitu nya, mungkin ya dipuji atau nabi kumaha mungkin aya keberkahan tersendiri itu. Atau menuntut ilmu sifatnya agama seperti kieu misalkannya mengadangkeun ceramah, mengadangkeun pangaosan, membaca Quran, membaca hadis gitu kan. Nah itulah disebut ilmu anu terpuji saur Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Anu kedua, ilmu anu tercela. Ilmu tercela mah nyata ilmu anu teu aya manfaatna, jang sorangan teu aya manfaatna, jang batur teu aya manfaatna, jang dunia teu aya manfaatna, jang akhirat teu aya manfaatna. Contoh misalkan aya ilmu santet, misalkan idenya aya ilmu tentang hitam lah, atau ilmu-ilmu sifatnya sederhana. Contoh misalkan ilmu gosip misalnya, kan gitu. Kan ketika aya orang anu bade ngagosip kan saur Aristoteles apa saur Socrates saur lagi kela-kela asna lamun eta dibijakeun ka urang apa aya manfaatna keur urang? Wah, teu aya. Terus lamun eta ilmu dibijakeun ka urang apa aya untungna jeung maneh? Wah, teu aya oge. Terus eta anu disampaikeun ka urang teh bener atau teu? Duka oge. Nah, jadi ternyata gosip itu kadang-kadang kitu, kadang teu aya manfaatna kanggo urang, oge teu aya manfaatna kanggo anu dibijakeun ka urang. Nah, itulah teu beunang. Makana disebutna ilmu tercela. Tapi ilmu-ilmu anu berkaitan jeung contoh misalkan hal-hal anu teu manfaat lah. Contoh misalkan bagaimana cara membuat racun gitu nya, atau tapi mungkin kanggo ngaracun beureut mah meureun bermanfaat lah. Cuman lamun kanggo ngaracun jalmi gitu nya, membuat bom, membuat segala macam itu kan teu manfaat lah. Itu sebenarnya ilmu tercela. Nah, nu terakhir aya ilmu terpuji tapi bisa jadi tercela. Nah, contohnya seperti kumaha? Contoh misalkan ilmu anu bisa ngajauhkeun diri ka Allah. Contohnya ya punten misalkan aya beberapa ceramah atau tapi beberapa ilmu memang bagus. Cuma gara-gara ilmu ieu jadi ngajauhkeun ka Allah. Contohnya imam punten-punten misalkan kieu. Lamun puasa Arafah mungkin pahalana sami sareng puasa satahun. Misalkan gitunya. Wah, orang teh puasa Arafah. Ayeuna urang puasa Arafah teh niatna lain karena Allah, tapi supaya urang tadi teh amunna pahala satahunan. Itu bahaya. Bahayana kumaha? Itu ilmuna terpuji tapi tercela tina niat urang. Contoh misalkan kieu deui dipunten misalkannya. Misalkan mau ngamalkeun amalan naon, baca sholawat ieu. Lamun dibaca sholawat ieu misalkan bakal beunghar, misalkan gitunya mau maca sholawat. Itu terpuji membaca sholawatna terpuji. Cuma dia jadi tercela ketika niatna ganti. Nu tadi nama sholawatna bagus, cuma niatna lain kanggo Nabi Muhammad, kan sholawat itu khusus kanggo Nabi kan gitu. Tapi justru orang lain sholawatnya kanggo beunghar gitunya, kanggo kajayaan. Akhirnya menjauhkan diri orang di ka Allah gitu. Jadi
bagus mimitina tapi hasilnya jadi goreng. Makanya hati-hati pami aya amalan sholawat, baca sholawat tapi ulah ngarep-ngarep hayang beunghar. Misalkan baca waqiah setiap hari 40 balik maka bakal beunghar. Nah gitunya. Waktu baca waqiah terus-terusan itu bagus, itu terpuji. Cuma niat orang hati-hati ulah hayang beunghar kusabab maca surat waqiah. Mungkin Allahna leungit, Allahna leungit teh kumaha? Jadi lain karena Allah maca waqiah teh tapi karena hayang beunghar. Itulah menurut Kiai Haji Hasyim Asy'ari ilmu yang terpuji tapi bisa jadi tercela gara-gara salah niat. Maka hati-hati. Jarah itu bagus, jarah ke alim ulama, jarah ke makam ulama itu bagus karena itu bagian daripada sunnah. Tapi ketika niatnya jadi salah, contoh misalkan misalkan salitinya misalkan niat teh wah kurang jarah ya ka ditu, lamun jarah ka ditu mah usaha teh lancar. Nah itu bahaya. Nah sebagai Haji Hasyim Asy'ari jarahna terpuji, ngadoakeun para alim ulama terpuji, cuma niatna jadi tercela. Nah tercela teh berarti tadi menjauhkan diri orang ke Allah. Makanya hati-hati pami nggaduhan amalan, baik itu amalan naon wae amalanana leungitkeun anu namina ketergantunganana. Amalanna tetap dilakukan karena setiap amalan itu nanti bakal jadi karakter. Mungkin bakal jadi syafaat orang, mungkin jaga orang di yaumil kiamah. Amalan naon wae sholawat, baca Quran, pokoknya segala macam bentuk amalan itu bakal jadi syafaat lamun amalana amalan terpuji. Cuma anu kedah dihilangkeun ketergantunganana. Contoh ngamalkeun waqiah supaya beunghar. Nah, waqiahna tetap dijalankeun, dibaca setiap hari tapi hayang beungharna dileungitkeun. Moal hayang beunghar ya mah hayang ka Allah we. Nah, gitu jadi leungitkeun eta na. Maca sholawat supaya bisa itu, bisa ieu, leungitkeun bisa itu, bisa ieu na. Baca sholawatna tetap dilakukan supaya jadi ilmu anu terpuji. Nah, gitu. Jadi ilmu teh aya tilu. Ilmu terpuji, ilmu tercela, ilmu terpuji namun dapat jadi tercela. Itu ya. Ilmu terpuji mah berarti tadi segala hal anu aya manfaatna kanggo diri urang, kanggo masyarakat, kanggo dunia, oke kanggo akhirat. Itu ilmu terpuji. Naon wae ilmuna pasti terpuji lamun aya manfaatna. Terus ilmu tercela mah nyata ilmu teu aya manfaatna, kanggo urang teh manfaatna, kanggo masyarakat diomongkeun kali bahasanya, kanggo dunia komo deui tidak karena ge teu aya manfaatna tadinya, kanggo akhirat komo deui teu aya manfaatna. Berarti itu ilmuna tercela. Aya ilmu terpuji tapi bisa jadi tercela tadi teh mimitina bagus tapi aya niat-niat anu salah anu ngajauhkeun diri urang ka Allah. Makanya dileungitkeun lalauna, lamun teu tiasa langsung dileungitkeun lalauna. Nah anu salah mah kieu, nu tadina mereka maca waqiah misalkannya tapi hayang beunghar misalkan. Lamun gitu mah mending eta maca waqiah bisa kalian. Nah itu salah. Berarti kita jadi salah. Ini bener mah waqiahna tetap dibaca karena lamun tos kebiasaan baca waqiah itu moal berat. Terus dibaca waqiahna cuman keinginan hayang beungharna dileungitkeun. Jadi leungitlah karena kan beberapa surat anu bisa menjamin beungharnya. Satu surat waqiah, terus surat ad-duha, surat alam nasroh, surat al-fil ya itu salah satu surat anu bisa ngabeungharkeun lah ciri-cirina. Terus surat asy-syamsi wasyamsi waduhaha itu bisa beunghar sabenerna lamun terus-terusan dilakukan bari dibarengan ku ibadah nu sanesna seperti sedekah jeung lainna. Nah cuma ayeuna mah tos dipasihan terang itu teh ilmu bagus, cuma hayang beungharna hayang sagala macamna dileungitkeun supaya engkeun Allah memasihanna langsung kanggo urang. Dibere beunghar alhamdulillah, teu dibere beunghar ge tiraku pada bahasa kitu nya. Lamun tos sering dilakukeun mah asal tadi niatna sae. Nah itulah salah satu karakter ilmu menurut Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Mudah-mudahan pembahasan orang ayeuna aya manfaatna. Mudah-mudahan Allah selalu berkenan kanggo urang mukakeun pintu hidayah kanggo urang, karena salah satu nikmat anu ku Allah dipasihan ka urang mah nyata nikmat hidayah atanapi nikmat terbukana hati, halusna hati, oge terbukana pikiran. Itulah nikmat terbesar ku Allah dipasihan ka urang. Nabi Sulaiman mual mata-mata minta ilmu dibandingkan harta lamun teu aya
aya kanikmatan di bidang ilmu. Maka Nabi Sulaiman kan doa lagi mau harta, dia mah pengennya ilmu. Maka orang oke sami, orang cobaan seperti Nabi Sulaiman supaya mendapat kenikmatan anu jauh lebih nikmat dibandingkan nikmat harta atau nikmat kekayaan. Lamun ilmuna semakin luas, lamun ilmuna semakin lapang, hatina semakin lapang, jiwana semakin lembut, insya Allah orang dapat menyapai namina kebahagiaan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Orang seperti biasa tutup baik pengawasan ku pembacaan doa salaman. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadan wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yuqati majdan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim